aing isuken teu boga duit teu boga udud teu boga kopi teh kumaha nya. Aya ide aing si mah teh boga tanggal kalapa mun teu salah mah teu makan balong 1, 2, 3, 5 tangkal. Ngajual kalapa aing geus kamal ieu. Neng. Bapak rek bangsiar heula nya. Ngajual kalapa ka si Kamal aing teteangan di teteangan kebeneran nya panggilan ngajual kalapa aing saha Seberat tangkal ayam beureun 1, 2, 5 tangkal mah aya mitoha loba teu pokona mah loba bae pokona mah ilikan rek mah minta jalur duit tapi sabaraha 100.000 heula kaleuwina ban teu kalapana ke loba pokona leuwih ti 100.000-an mah kela duit ayeuna yo pokoknya ilikan heula nya oke di tangan ku tuh ayeuna mah jongjon terus boga kopi minum kopi ngarokok jongjon ceng hari otak teh lah mah gersang deui mana cenah ngajual kalapa teh ngomong nama emang aya ya teh 5 tangkal mah euy ngan eueuh kalapana ge ya kalah geus nginjem duit teh 100.000 deh kalapana ge eueuhan wah aing geus katipu di wae ieu mah ieu pek sia dibejakeun ku aing ka si mah ting apaleun teh si mananya yang ngajual kalapa tah geuning aya euy ka mana teh ke heula ieu dahnya kalapa teh geus diteang kurang teh 5 tanggal kurang aya 20 siki 20 siki heeh tadi alanya teuing dah 20 kali 2 sabaraha 40 didinya nyokot duit sabaraha ka urang 100 tah kumaha nu geus 60 na deui da urang mah keur pangjualkeun hungkul jiga kasih mah da masih bikeun teh kabeh urang tuh kudu kasih mah meureun nya nyokot kasih mah we urang mah teh terus pangjualkeun hungkul urang mah teh keun bae ke urang kasih mah tanyakeun Assalamualaikum Naon? Eta nanyakeun ai minantu teh ngajual kalapa teu? Kalapa di mana? Nu emak. Nah, urang mah teh ngajual kalapa. Ai duitna geus nyokot. Sabaraha? 100. Nah, aya aran si Sarmun goblok-goblok teuing cenah nu metoha teh dijual we terus. Tanyaakeun ka kolot si Sarmun mah. Ruksa ka kolot teh. Kalapa teh diteang tapi eueuhan. Terus kumaha? Teuing kumaha ieu urang da minantu geus nyokot duit 100. Sabaraha nyokotna? 100. Sudah digantiin kumanehna sina usaha. Teu hayang aing mah kudu ngagantian duit. Teu ngadahar henteu. Da ceuk minantu teh duit teh ka emakkeun. Teu narima, teu nempo, teu narima dihakan ku sorangan. Oh, urang geus katipu di wae nya ku si Sarmun. Pasti katipu di ku si Sarmun. Tong percaya ka si Sarmun atuh si Sarmun mah da kur kitu pagaweanana. Ada karunya atuh. Iya, karunya kanu kitu, karunya mah kudu teu bisa lempang karunya si Sarmun mah da gagah. Ari kitu mah urang kur nanyakeun hungkulnya. Heeh, jeung bajakeun ka si Sarmun, mana si Sarmun ayeuna. Kade teh kumaha ka imahna sigakan keke aya kitu lebah. Cuman jangan kalau dengan ibu begitu atau mikir gitu. Sarmun, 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 ya si Sarmun. Ayah. Jangkar baba teh shit. Sarmun, Sarmun, Sarmun. Kemana si Sarmun teh? Ayah, nama? Tah ngajual kalapa nu emak ngajual Kita ge ngopi
Mak, Si Sarmun ngajual kalapa nusa. nu emak bari cenah kalapa nana teh eueuh buahan geus nyokot duit 100. Nah si Sarmun kumaha pipikiranana atuh. Kamari teh ka dieu teh nyana kopi ngeupulan ka abi teh acis teh. Hmm. Abi teh menang nipu nya henteu cenah. Ngajual kalapa nu emak. Paingan atuh loba duit cek teh mana ieu teh cek teh ngabohongan wae ka pamajikan teh pusing. Sarua ka inung kami toh hage ngabohongan wae. Kumaha atuh ieu teh nya Bukan. kabur urang tayang yuk. Yuk teang yuk teangan Teang atuh. Sarmun. Sarmun. Kemana si Sarmun teh cenanya? Kitu da boga dosa mah. Eueuh, kemana nya? Si Sarmun teh, Sarmun. Sarmun. Nya kemana si Sarmun nya di teteangan teh katuleh teh kapanggih. Da jelema boga dosa mah kitu ngan etaeun wae ka kolot teh kami toha teh. Eueuh teuing mikirna hirupna teh kumaha eta si Sarmun.